Assalamualaikum. Weh, Salam, bro. Jagoan. Kira balik kan teh? Kene. Kene. Naon dia eh? Kopi biasa. Hah? Kopi. Kopi nih. Oh lah, kela. Campur kan itu ka hareup. Si Doni siapa itu kak? Oh, mereka kebon mah kayak apa gitu. Naon? Saya ngasap jeung bawaeun. Ngasap jeung naon mana? Apa kan sih? Kue. Panggilan. Assalamualaikum. Anjing. Eh, kena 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 kena. Mereka ke mana mana man? Mereka dia tuh. Ayo itu ke mana? Ayo emang atuh nyaho. Udah orang penting nyaho aya naon gitu nih. Kabaran kami teh ieu dek adakeun giveaway menuju 800 subscriber. Giveaway naon? Giveaway teh semacam hadiah. Hadiah kumaha? Coba tinggal we di nu ieu persyaratanna ya dana tutup. Na YouTube? Heeh, na YouTube. Yalah, kamari asa nempo. Ieu lain. Tah, heeh, ieu ya persyaratan teh giveaway menuju 800 subscriber. Kahiji subrek dan share channel ini Ali Official. Kedua, komen di video terbaru kami. Katilu cantumkan IG di komentar. Kaopat follow IG ini Ali Official. Terus giveaway untuk 5 orang pemenang. 5 GB guys, lumayan. Eh, ya entos ah. Gitu. Oh, gitu ah. Ari kela, ari IG naon IG? IG teh naon pokok urang oge pokok urang rek itu aja. Ayo mana sih bener teh kudu jelas. Oh, eta pokokna malah kayak urang ka ditu cawa menang atuh. Gitu. Berarti kudu boga IG. Oh, kudu boga IG. Urang ge rek kadadak tuh ditu. Pake KTP, KK, nah nyieunna teh. Urang mawa kos nyieun SIM wae. Heuh, teuing urang teh nyaho mah teh urang mawa kabeh. Ieu na besak. Eh, besak ka jero. Besak. Teuing. Menang menang mencari itu menang. Heuh nya. Kenal ini dia. Eh, ngopi atuh. Ya, ngopi. Heeh, kopi banget. Harus dia bang putih. Eh, aku goblok, goblok. Wah. Wah, menang ku aing sia. Menang, kela kela. Aing mana rek kabur ka mana? Hah? Ah. Ah. Lu ka kabur jelaskeun heula, jelaskeun. Halo. Dia non maksudnya sia. Ngobrol bangku urang. Aduh, aduh. Cing sia di dieu. Dieu. Diuk, diuk, dinya diuk, diuk. Siga buronan kieu. Eh. Sok bener kumaha jelaskeun. Naon deui, pan kurang karing silat. Singkat padat balik mah berkat. Emang naik hadiah? Heeh, urang hadiah mah. Ya, tong tong kitu teh, jelaskeun heula. Makin bener tuh kali itu. Jadi ame batur urang teh nu sok lalajo heuh, nyahoeun. Ulah kriang-kriang bari jeung ngabedol bari indit. Kumaha tuh? Sok nu tadi teh jelasin kumaha. Jadi kieu ah, ya, jangan lupa subrek, like. Kela, aing mana ngomong ka saha? Tah kamera ge ieu. Oh, itu sok atuh kumaha. Oke guys, jangan lupa subrek dan like dan komen and share. Oke, mantap. Geus tuh urang rek ngabantos di bolanya. Ajak ngobrol. Cing loba lah. Siap. Heeh. Mana bisa tuh nggak? Bisa. Tukang nanya mana yang gitar. Oke. Mapai jalan tetapak. Ah, iya gitar mah ditutupan. Ada kumaha atuh da bisa lagi gitu bolonyot. Mah ting kurang kudu digogosan teu bisa. Ayo gitar mah kieu. Sok atuh ajarkeun kumaha. Sok. Mana saya bisa ngegitar? Kumaha carana? Hayang babari. Heeh. Atuh boga hayam di imah. Boga. Colokan gitu. Atuh da atuh si jagur ah. Ih, bakal bakal babari karena gitarna. Bakal bisa. Heeh. Heeh, tuh kayak pacakan di imah ah. Colokan ku mana beuleum hayamna heuh. Ku cingir ku ieu. Kabeh meh babari. Meureun bau. Moal, kapan meh bisa kana gitar? Kumantong pasti colokna. Entong. Ulah. Beda-beda ka batur. Ah, sansan, Beb. Acan ayeuna tong sakedik deui tong nanti tinggal gabungan. Oh, nya tuh. Ya, taruh dulu nya. Ah, sok ah. Ya, urang nu ngegitarna. Dua tuh urang minjem eh. Pancing urangnya memang ke bagian kanal bujur hayam. Aduh. Ya. Ieu geus rasa. Maneh sama tukang. Daun naon? Nah, berenang. Deket imah maneh kan loba daun cau. Mana? Mana? Mana we di mana? Urang tuh. Hayang embung lewat na lamun embung rek moal urang yang ngala ieu. Aya lagi senso terus urang mah. Heuh naon penting beunang daun cau ka dieu. Nya, ngala nu gede. Mau sabaraha bonggol? Nya hiji nu gede, lamun nu leutik dua. Nya sok bisi moal dibere ke. Kok lapar. Ikon senang urang eta. Ini senang goreng patut. Si si ditakot gitar. Kemana nu ngala daun cau? Oh, wis mantap euy. Saan. Siap siap. Sopan sopan. Aduh, ampun. Oh, oh, oh. Ayo mana kieu? Nyokot cokot sapu nyokot. Teu mana ieu teh? Kayak sabar, sabar. Kayak kurang cokot banyak ada nanya. Cicing, cicing dinya, di dia di dia di dia. Mau cai heula. Oh, di dia di dia di dia di dia. Mana ngalana make naon deui? Ya, urang aya senso di imah, cang senso. Ini mitra tuh eh. Tah. Duh. Sambung. Oh, oh, bener euy. Eh, urang teh tengah bohong. Ah, ya euy panas euy. Mana bebek mana, Bol? Geroan, Bol. Beb. Beb. Ya. Aduh, si teh teh anu geulis gitu euy, ayeuna mah euy. Bol, sieun bebek mana, Bol? Eh, saya tahu cara heureyan. Berarti heureyan, ai mana urang mah nyapa hungkul. Sieuneun maneh. Tun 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 tun. Sieun kunaon? Tong dieurian gandeng. Ku aing takol ku gitar sia. Wah. Ya tukang ya. Tah. Daging euy. Dagingnya. Ayo. Iya, Ayo mana emang? Ih, bener tuh orang ngomong. Wah, kasih euy. Santai ya tuh. Eh, cuci. Kemana bebek maneh teh kabur? Aya, ngecai ieu. Bebek maneh mah kasman. Mana bola di dia tuh udah sieun neng teh. Wah, kan daging tuh boleh sih, Bang. Ah, entong ah. Hayang wae maneh mah. Oh, rasanya. Ah, gitu. Ieu maneh teh? Hayang wae. Maneh hayang ngagitar tadi. Tong tong nyekelan daging, tong Tong nyekelan nyekelan daging tadi kan. Tong nyekelan Urang daging. hayang Tong nyekelan ieu. daging, tong. Ya tuh ya. Ih, geuleuh dilamat si Asman ih. Ager, ager, ager. Ih. Bener euy. Kumaha rasana? Kumaha rasana, Man? Asin. Asin. Kenapa neng mah nya? Ya, saya murah kata pokok. Ah, ngomong dulu. Mulainya teh. Tong ngajak dia. Semua rata dahar batur ge encan. Namanya, So, Daging yang tadi. Iya. Daging. Pahit. Daging teh pipih. Kumaha heula. Geus tuh mah orang tadi teh. Encan, si kasman can Lah, iya. kumaha. Kumaha heula kan itu. Geus. Bung. Paha, paha. Naon ieu? Aduh. Coba teman. Coba euy. Ngeunah nya. Dari beja bol. Hayam si jagurin. Mana? Heuh, di kandang maneh. Eh, tadi aya si jagur mah bohong maneh mah aya di kandang. Geus tadi percaya. Teh heula ka imahna tuh. Teh ieu teh ayam si jagur. Amaknya. Tinggal atuh tulangna. Bae, ah itu di dahar ku manehna ieu. Si Kasman saya Bae, bebeja ka indung lagi da di dahar ieu ku si Kasmana diajak kitu urang mah ngomongna. Kuat. Tah, teu di mama kumpulkeun kubur. Tah, jagur. Ah, kuat, cokotan, terus teh. Kuat. Kau orang bener. Ah, manehna ge ngadahar ieu bodor rek yang nam teh ya ke indung manehna. Ya, jeung sanguna tah. Tah, mah. Wuh. Manehna ge seubeul beak ku maneh. Ah, itu mah. Nah, kau can ka bawah. Anjing sia. Puas. Puas. Kemana mana? Kuat saha minta dahar ka aing sia. Puas. Eh, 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 senang saha eta? Eta senang saha? Aduh, udah teh. Puas. Balawan, kana tunggul. Aja kata nggak tahu kali ya emang. Awas bitu betul. Mana posisinya gitu weh. Jadian nih, jadian nih. Eh, no, serius ya, Maman. Udah.